الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي نور قلوب عباده من العلم والعمل، والصلاة والسلام على سيدنا نبي الهدى من الضلال وآله وعلى أطهر وأصحاب الأخيار. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وعقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتم لما سبق، ناصر الحق والحكم على صراط المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدر وميزان عظيم. Alhamdulillah, puja ngajadikan sekarning ati kaining Allah Subhanahu wa taala anu maha suci atas limpahan pirang-pirang nikmat miwah karun sadaya, terutama nikmat iman sareng Islam. Mugia urang dipaparan nikmat ihsan. Nyata-nyata nikmat ngarasa ngeunah dina ibadah, ngarasa ikhlas dina ibadah. Asapi nagih jeung kagungan Gusti, estu ngharapkeun ka hadrat Allah Subhanahu wa taala anu maha suci. Alhamdulillah, dina wengi ieu urang tiasa masih keneh dipaparan nikmat sehat wal afiat, sehingga orang tiasa nyatanya badanan ngalaksanakan sakumaha biasa rutinitas rutin nyata pengawasan dina malam Senin. Mugia orang dipaparan dan nikmat istiqomah, nikmat barokah rezeki, nikmat naon anak-anak orang soleh wa solehah. Salawat sinarang salam mugia terlimpah curahkan ke junjungan alam Kanjeng Nabi urang sadaya, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapat batuk kepada keluargana, kepada sahabatna, kepada tabin atmat tabiat malam mahdar kana urang sadaya salaku umatna serta ajaran mantena. Alhamdulillah, urang masih keneh nyeta ngawas dina nawanan nubi carioskeun ku Kanjeng Nabi atanapi diinformasikan ku Kanjeng Nabi, tegasna urang kedah wajib, kedah tasdik, kedah ngayakinkan bila mana urang muka ayat dina naon ayat dina tamang-mangan dina hati urang iya cariosan Kanjeng Nabi, nyata urang disebabkan kufur. Saparehna nyata cariosan Kanjeng Nabi, wa min dalika antumina bil malaikatillah, nyata kedah urang nyata kedah iman kasarta malaikat-malaikat Allah, anu mana nyata malaikat-malaikat Allah teh ajsamu dhatul arwah, nyata latifun, nyata jisim, jisim anu anu lembut. Latifun balidun fi kasrati lahadin la ya'lamu illallah ta'ala, nyata teu aya batasna henteu kabilang bahwa nyata loba-lobana malaikat. Tah nyata lamun diperhitungkeun jeung bangsa jin manusia, nyata loba kene bangsa jin. Diperhitungkeun deui bangsa jin, eta lebih loba kene bangsa malaikat. Jadi henteu kauningan teu kanyahoan selain
selain Allah benar, illallah ta'ala kecuali Allah anu terang, karena binggilangana malaikat ya. La yaquluna wa la yasrabuna wa la yatawalladuna wa la yantaqihuna wa la yanumuna wa la tuktabu a'maluhum. Henteu malaikat mah henteu naon sapertos urang, nyata urang naon jalmi. Henteu dahar, henteu nginum, henteu teu boga anak, henteu teu nikah. Nyata istuning nyata to'at ke Allah subhanahu wa ta'ala, to'at ke Allah. Kita ruku-ruku baik. Malaikat kita maca tasbih, malaikat satru sesampai yang mau kiamah. Walau tabu amalhum jeng terditulis amal-amal nahinte malaikat nahinte kos kurang tentunya urang megerentes hati bagi hendek ngalakukun naon amal kasayang nyata ditulis ku malaikat ari malaikat tentu selantaran malaikat mah juru tulis nah amal amal urang dah wa la yusabuna wa yusharu ma'lisi wal jin wa yadkhuluna jannah wa yata'amilu fiha bima sya'allah ta'ala. Jangan dihisab di malaikat mah lantaran malaikat mah hente ayat hente nabukan dosa hente hente diperhitungkan ketuku Allah lantaran malaikat mah ku Allah dikhususkan untuk ibadah ke Allah hente ngalakukan dosa teh. Jadi kedah kaunginga urang sadaya kedah nyaho gitu nya. Kedah nyaho bahwasanya nyata urang naon secara ijma urang kedah nyaho bimbilangan malaikat anu 10 teh nya ceuk hiji kilmah nyata ditambihan aya malaikat hafadhah aya malaikat rumah. Ayam malaikat hamalatul arsh. Jadi cek Imam Qoyubi dina kitabna nyata bahwa anu afdol-afdol malaikat nyata malaikat Jibril. Cek hijikir dari nyata anu afdol-afdol na malaikat nyata malaikat hamalatul arsh. Ayah berbeda. Jadi secara global, secara naon cekurang mah tos koresponden tentunya mengus persetujuan ulama-ulama atau tabiin nyata bahwa nyata nu afdol afdol malaikat teh malaikat Jibril. Dan lantaran malaikat Jibril mah ku Allah diberi tugas bahwa lamun ta si jalma cenah paeh atana mawak gitu mawak nyata ta ayana boga wudu ta eta malaikat Jibril ngahadira numana nyata tos diparang di pasian tugas-tugas ku Allah anu 10 teh malaikat nyata Jibril maik anon ngintun wahyu kapara-kapara nabi kapara rasul terus wanuku menayat naun maknana Jibril teh Abdullah ngarana ma Abdullah nyata malaikat Jibril teh ngarana Abdullah bin Umar. Wa Mikail ana. Wa Mikail wa ma'nahu aidan Abdullah wa waqul bi Mikail al-Amtari wa bihabi al-Razzaq wa taswir al-Aznabiyyati fil arhami. Jeung malaikat Mikail nyaeta diberi tugas ku Allah.
yakitu deui maknana Mikail teh Abdullah kene abdi Allah wa wa maqul Mikail amtori nyata an bertugasna teh naon naon merah hujan ka urang merah hujan wal bihari arzaqani geus dininya teh lamun ka hujan datang di laut nyata ngajadikeun laut ngajadikeun mutiara ngajadikeun anu bangsa-bangsa naon cekurang mah perhiasan-perhiasan. Wa israfil wa huwa maqtu' bil lahil mahfud nyata israfil mah wa nafsu sura wa nafakha nyata niup sangkakala akan semprong wa Israel wa maktubi qabdullah wa Israel nyata tugasna Malik Israel teh nyata naon cukurang mah nyabut roh wa muntar wa nakir wa rudman wa khazinul jannah jeng malaikat ribuan khazinul jannah nyata naon jadi penjaga surga wa malaikatu khazinun nar jeung malaikat Malik nyata jadi penjaga neraka wa tadzal malaikatu 'ala sayfayatu bani qulumayas ma yasturu minal muqallamin qalin aw filin aw tikadin sawalqanahuma geus di mana nyata lamun malaikat tah malaikat naon rokim atib dia ala suai cekal suai fayak kubani kulumaya seremu kalmin kolin au fi'lin dimana nyata ngamitin akan api ngegerang kesedina hati arek mengucapkan anu bagus ditulisku malaikat rokim dia wa qali wa atika disawang kana jeng enteka jadi gerang kesena kurang ditulis umat keperokin wa tarjihu qasad al-firu fayaktubu idha kana bihasanati la bisayati jadi lamun kaborengan mah untuk watak tuwaka ditulis umalik tatarok ibte jadi dimana lamun is naon aya naon kurang gitu ya tayana arek arek lempang tama jenis dikir arek lempang tama jenis ilmu tama jenis dikir tadi sebabkan ke ku ibnu aqailah didinya majlis dikir teh majlis an menyebutkan halal haram berarti iya ayat naon ngaji teh ngaji teh yang istilah nombakan fikihna itu diaji atau nabi tasawufna tohibna diaji itu majlis dikir menurut Ibnu Athaillah. Tak jadi entah dicatatku malaikat rahim teh nyata lamun di mana si jalma iya entah ngalaksanakan ada yang lain terus kurang anon ngalakonan kabagusan nyata ditulis wa idha mata ku'ada inda qabrihi is bahani wa yamhadani Allah ta'ala wa yuhalillani wa yukhtibina dhalika fi suhafati inkana mu'minan jadi dimananya kalamun kasih jalma mawak wa ada mangka nyata biuk tadi pingda qabrihidina pinggiran kuburan nasaha malaikat rakib dia yusbahani wa yamhadani nyata maca tasbih maca kentas beh di ibarat kentas ke malaikat mah nyentak maca kentas minta penghampur apa Allah dan semuanya lamun ingkana muminan lamun kaya nada
si jalma mukmin. Jadi benar nyata lamun tak urang nyata lempang tanah pengajian nyata dicatat lengkah per lengkah mana dalilna dan dina nam inna in wa naktu maqaddamu wa akhsainahu dina Yasin tea eta lamun di mana nyata dina lengkah per lengkah urang ditulis ku malaikat teh lamun ngalakukeun kabagusan. Kumaha sebabna ka jalma kafir mah nyata malaikat tertib jeung atib teh waimul ainani in kana kafirun ila yaumil qiyamah lain menta pangampura lain macakeun maca tasbih kana jalma anu maot teh lain menta naon maca pujian malaikat terakhir partin jahka Allah Ta'ala nyata wa yul'inani inkana kafirun ila yaumil qiyamah nyata ngalana kana jalma anu kafir sampai sanengna sampai yaumil qiyamah. Baiklah, masa aku jadilah sahabat firman itu mahabbah mahu wahyu sahijun wahyur sahidan. Jadi di mana di waktu nak nyata kiamah jadilah najadikan eta rokimati sahabat karena buku-buku nam amal-amal Quran bagus akan fiunukih dina. Dina saburina namun jalma kafir teh dina saburina lain naon lain dina panana anu kakuku wa hawadu wa hawadu badani kulli abdin asratun bilaili wa asratun binail la yufariku abadan wa hafadah nyata malaikat hafadah binunikuni abdin asratun nyata dianam hafadah teh sapoy saputing kurang di tumbuhan istilah dirasa dijagaan tantaran Allah nyata malaikat hafadah teh wa min dalika tumina bi anbiya'i ta'ala rasuluhu jeung setengah deui urang ngimankeun kana para anbiya'na Allah jeung para utusanna Allah alaihi salatu wassalam wa bi anna afdalu khalqi wa afdaluhum nabiyuna sallallahu alaihi wasallam sanyana dalih afdal makhluk wa afdalu nabiyuna tegasna afdal nyata makhluk nu di aya di alam dunia ieu nyata nabiyuna sallallahu nabiyuna eta kanjeng nabi sadaya kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayajibu ala mukallafin yaqtida anna Allah anbiya wa rusulan la ya'lamu adadahum. Yang wajib karena jalma mukallaf urang sadaya tegasna nu dipasihan parentah nu dipasihan nyata benggerak istilahna geus kurang-kurang oge aya kaqida nyata nekatkeun nekatkan Allah anallaha sanyana wa anbiya wa rasulah ya'lamu adadahum nyata teu aya nu kuninga teu aya nu nyaho kana bing bilangan eta naon anbi
ya ilahu angin Allah anal ukhtulif fi adatihim nyata beristilah ulama-ulama anu ngabingin fakila mi'atu alfin wa ardatu isuna alfan nyata cek hiji kilmah nyata ayat 100 ribu 100 ribu 124 ribu eta para nabi awasulu minum salatum yaktu wa salasatu asyara awa'u arba'ata asyara awa'u khumsatu asyara jeng arif para rasul mah nyata ayat syarat ayat 314 ayat nyebat tawa ayat nyebatkan 315 wal muhtaru adamu jazmi hasrihim fi'alim mu'ayyanin jeng naon anu muhtar kaum muhtar anu anu milih etata yang adamul azmi te ayam isnina jadi anu kurang kedah dikanya hukum nyata ayat 25 tina abul basyar tegesna kangjeng Nabi Adam alaihi salatu wasalam sampai ka kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasalam secara ijmal urang kedah nyawa eta hiji-hijina jeung wajib urang urang imana ta para anbiya jeung para utusan Allah. Tadi nyata disebabkan nyata henteu istilah henteu aya nu terang bahwa bimbilangan rasul nyata teu aya anu terang illallahu angin angin Allah. Secara ijikil menyareskeun nyata aya 124 ribu para nabi ar-rasul minhum 314 nyata 713 ayat nyarusin 714 ayat nyarusin 715 Bikoi talawatil kahujatuna atainaha Ibrahim ila akhi arba'ayah opat ayatnya sa hajatuna nyata hujahna kanjeng Nabi atayna naon nyir eta kanjeng Nabi Ibrahim kana hujah teh fi qawli ta'ala wa 'alama adama al-asma wa muhammadun fi qawli muhammad rasulullah fi surat al-fatih wa idris dina surat fatih wa idris wa dzulkifli fi surat al-anbiya dina surat anbiya fi qawli ta'ala fi qawli ta'ala dina panggadik Allah ta'ala wa idris wa dzulkifli kullu minas sabirin. Jadi orang kedah tadi kedah iman tak ke para malaikat-malaikat Allah, ke para rasul-rasul Allah. Wa minhum hafadhu li atain bani Adam wa li a'malihim wa ghiradaka wa bil jumlati wa khadimatun malikul kulli. Walaysa fil alami minal alami asfali simburun. Jadi malaikat hafadoteh nyata urang naun dina bani Adam tegesna anak cucu Adam urang tea nyata diberi pangkat diraksa malaikat hafadoh dijagaan ti kurang tina sajinta itu kurang bahasa juta itu urang ya kusipata rahman yang rahimna Allah tegasna diutus malaikat hafadoh bisa lamun tak urang nyata urang
kitunya secara logikana urang boga suku dua mending ari opat mah kos kitu kos domba katana pi kos satu kitunya mau ayah suku na opat urang moal beranannya ari urang dibere suku dua lamun teu aya istilahna sifat rahman rahimna Allah dibere utusan dibere istilah dibere naon dibere pangjaga ku Allah melalui malaikat hafadzah urang geus ngagubra eta karena sifat rahman rahimna Allah. Li abdai bani adam wa li a'mali wa gharad wa bil jumlat fahum khidmatul mulki kullihi wa laysa fil alamin ala li asfali shibrun illa wa ma'murun qala ba'duhum jak setengah ulama walida nahwin an istikbari wa istibari li kiblati bil bawli awdha'iti ikraman. Jadi dina kasimpulan tadi urang tegasna ngamulyakeun kitunya di antara di sekelilingna urang dijagaan ku malaikat hafadzah teh dina naon anistikbali urang kedah ngaran awstibar kiblati bil bauli wal baiti dina urang keur kahampangan atana pikeun ke nangising itu ya ikroma karena ngamulyakeun. Jadi ulah istilahna ulah ngarepan ulah ngarepan kiblat ulah ngaguburan kiblat karena ngamulyakeun. Wa la ya'lamu dunu rabbuka illa hu tegasna henteu aya nu terang junud rabbika ilahu dina tentara-tentara pangeran urang sari ilahu angin Allah wa qala sa'ata usama'u ayyusura ma min mawadi illa fi ma laku sajidin aw raki'in. Wa yuradu kasratu wa ilam yakun hunaka aqdiyatu wa warada annahu yadkhulul baital ma'mur kulla yawmin sab'una alfa la ya'udu ilaihi. Geus di mana nyata malaikat teh asup ka baitul ma'mur nyata tempat bawana malaikat di mana nyata baitul ma'mur teh nyata dina asal dina luhureun kata eta baitul ma'mur tempatna pawakna malaikat teh ada baitullah tambah nyata tempatna urang gitu nya tempatna jalma mukmin ari baitul ma'mur mah nyata tempat tawakna malaikat. Jadi urang di antara nafaidah naung ngadoa naung nandahkeun leungeun urang ka kaluhur teh nyaeta kiblat doa nyaeta baitul ma'mur ayeuna di jadi untuk balik ke lamun kados asup nyaeta malaikat teh sabaraha kulayamin sabaruna alpan 7,000 70,000 layarda alaihi ilaih jeng kebalik teik nyata malaikat teh lamun geus asuka baitul ma'ilayamal ilayamil kiamah sampai bina wa kiamah
Walam tumpitanya hukum kurang sadaya anna huyafi'il imamu bi'anna lillahi malaikata ismalan. Jadi cukup kurang iman, kaya iman ke malaikat-malaikat Allah secara ijma. Nyata anu sepuluh teak secara ijma fi'asyati Jibril wa ma'ana wa Abdullah. Karena Abdullah anu ngintun wahyu ka para nabi wasibu siddah wal kuah yang dimana kita percaya nyata malaikat Jibril teh nyata merekun wahyu ka para nabi wasibu siddah wal kuah jeung merek dina kekuatan itu nya kana ibadah. Jadi lain istina lain pegak naun tugasna malaikat Jibril tehnya nyata merek kekuatan urang dina ibadah merek naun keberkahan menamnya keberkahan dina sejalma ieu dina kampung ieu dina negara ieu. Jadi ayas non jorang tanya malaikat Jibril mengus iya cepensiun lantaran neta non wahyu nangis teturun aku itu berpotnya dua jalan dunia hari itu mah. Jadi tanya hotel bahwa neta malaikat Jibril teh nya tugas masih ayat tugas masih ayat tugas di Allah. Nyata menang merek kekuatan tina ibadah. Lantaran Abdullah nyata secara sahih Abdullah malaikat nyata malaikat Jibril anau yahduru kullama mata min hadil ummah wa nazala ala dami asr maratin. Nyata yahduru hadir malaikat Jibril kullama mata tina setiap jalma anu maut min hadil ummah tina umat nakang jenemi wa anu nazala ala dami asr maratin nyata turuna dina naon nazala ala adami asratin maratin turun malaikat Jibril teh karena malaikat karena Nabi Adam 10 kali mere wahyu teh wa ala nuhin 50 dina kanjeng Nabi Nuh nyaeta 50 kali turunna wa ala Idris 40 jeung tayana dina Nabi Idris malaikat Jibril teh turun 4 kali wa ala Ibrahim isnin wa arba'ina dina malaikat Ibrahim malaikat Jibril turun teh nyata 42 kali karena Nabi Musa wa ala Musa arba'ani atin nyata 400 kali wa ala Isa asrar jeung dina kanjeng Nabi Isa nyata 10 kali turunna merah wahyu teh wa ala sayyidina nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam 24,000 maratin nyata 24,000 kali itu merah turunna kitunya turun unggah istilah turun unggah na malaikat Jibril teh nyata beda-beda lantaran istilahna kadeuh-deuh jasa kang Kanjeng Nabi. Asa-asa hayang pangih deui jeung Kanjeng Nabi. Naon istilah sobat berikut guru cenah guru teh malaikat Jibril mah. Nisbatna ka Kanjeng Nabi. Wal-Mika'il wa ma'al aydun abdullu wa ma'al mika'il amtar nyata cinta tadi bicara waspil nyata tugas-tugas orang wajib kada secara ijmal nyata nganyahukun
tana bimbilanana malaikat nyata anu 10 teh Jibril Mikail Isrofil jeung Munkar Rokum Atin Malik Ridwan gitu nya. Tah. Jadi boga tugas-tugasna. Tadi dibejakeun enteng Mikail tugasna nurunkeun hujan. Wa min dalika utubihi wallahu ala misal.